Lain ya temang aya anu iyo aya anu komen teu lucu cenah mang konten teh. Rek kumaha sih acek didinya. Lah keun atuh lucu ge anu penting mah urang maya dolaran we. Ya, ulah rek di podaran mang nu komen kitu mah wajar nah make emosi gitu. Emosian ulah baperan di nu kieu mah. Cenah cek batul teh konten teh lucu. Engkeun we teh lucu oge gitu nya da urang mah kamampuanna gitu. Ieu mah make rek di podaran nun teh gagabah bahasa teh. Urang mah lain nek di podaran ye keun weh teu lucu oge konten teh. Nu penting mah aya dolaran saeutik bisa kainum. Ah gitu tah gitu kudu ngamaklum. Tah wayahna we ayeuna mah ya ku sabab tadi emang geus nyebut urang podaran gitu nya kanu komen kudu minta dihampura ieu ngomong. Cin pope nek dibaca. Tah gitu kudu minta dihampura gitu. Nempo apa narek dibaca? Tah dihampura lain ka urang, minta dihampura teh lain ka urang tuh kanu eta, kanu komen. Pan tadi cok ngomong rek di podaran. Nempo apa narek dibaca eta? Lain ka urang, cek urang teh kudu ka ditu ngomong hampura gitu dari tadi teh salah pok lain rek di podaran gitu. Oh, ka dia kan HP naik dibaca. Astagfirullah. Dia mah. Ayo we ka aing